ورفعت عيني للسماء أرى بها شوبا تطرز بالسماء جمالا. Sejarah-sejarah geus hilang kuari PKI nu baheula ditumbangkeun tumbuh kembali musuh-musuh araya teuing di urang nyana kuari bercokol di politik di tubuh negara ekonomi geus puguh kuari urang kuari geus teu berdaya eueuh deui ieu asa golok nyasa golok lah set hei sia nyasa golok yang naon embek mun embek kebok mun kebok celisia geus asal geus kos kitu we geus diajakan ngomong sia anu liwat semping bae nya ye kuari jawara-jawara geus pararulai deui ngasah leungeun deui kuari ieu bangun deui ya bisi perang siap deui Jakarta kuari jawarana geus timbul deui besi Jakarta emang kumaha gitu nyepak di dia kena di ditu di Jakarta emang kumaha gitu itu boga sejarah Jakarta bae atupan aya si eta teh asa atupan sia nya leuwih jawab batan aing tuh Masya Allah boga si pitung atuh Jakarta Bogor atuh boga talus Bogor ye atuh Banten boga salah haseum di dahar di Banten datang ke urang ge teu beak ilegan ya Allah ya Rabb ya atuh hudang geus ya perang ujian ka ditu mah teh lain deui urusanana tah bintik geus rada darareukeut jana persiapanna geus pohara jasa ngaran-ngaran kafir pasti teknologi berbagai kekuatan senjata luar biasa urang teu boga urang mah tiba heula ge urang mah make bambu runcing golok digorok tarang hau tah atuh antepkeun bae emang kumaha boga sejarah Indonesia asal geus cakustan maju pantang mundur nya nyana nanya ka mana maju tad ka mana ayo lu ngomong amat sia maju asal geus kos kitu bae geus asal geus kopeahna dimiringkeun sia sia ka mana maju cakustan tadi maju nek merangan salah ulah ngomong maju bae pokona mah ongkos demo kamari ka Jakarta emang nyarawa henteu berangkat sia ka mana ka Jakarta deuk naon lah Jakarta ieu maksudna deuk naon teu nyaho justru polisi ge nu riweuh ge kos kitu teu nyaho maksud ieu budak ieu aing bingung cak polisi ditewak salah apa nih kasusnya teh nyaho uyang kan polisi ge asal urusan maju ieu nu riweuh ge kos kitu belum bae eta mah imah saya ulah belum kayak ngarembet ieu mah nu dibahas nu dipermasalahkeun teh lamun geus kos kitu tah geus kos kitu teh hese tah sebab urang lembur mah asal geus kos kitu bahaina nama geus pae sorga sia atuh poh jelema anu teh nyaho naon mah kono aing mah pae sorga geus kitu bae di Indonesia teh kos kituan aya kos kituan di Indonesia teh tah anu nyaho birokrasi nu nyaho aturan mah tah gampang ditaklukkeunana ieu nu teh polisi halangan jangan sembarangan hajar kan riweuh polisi ge atuh polisi 100 ieu 1000 tembakan paling nu pae 10 beakeun nya ujianana hajar beakeun ieu mah polisi pengaman amankeun paehan abeh aman urang mun geus kos kitu kumaha urang masyarakat hese di Indonesia mantak anak-anakna loba ulah aya dua-dua kos kitu eta teh kafir teh kos kitu teh tujuan kafir mesti perang nyana lobaan urang saeutikana rencanakeun saurang 24 jang perang geus urang mah kolot geus cicing bae di imah anak teh heula kenapa rae hadat perang siap perang gitu tepugu aturan aya geus perang mah tepugu aturan urang lamun boga pencak aju gelut emang pencak gunakeun henteu babit bet naon nu kacekel teh poe los
atau di film rapih ge ai waktu prak-prakan teu naon kajenggut bae ye bang pranggut mah gitu dulu ye urang Arab anu eleh ku dilangketek datang ka susurian beak bae lain make pencak ulang ketek tah ieu nu riweuh ge di Indonesia teh mun geus aya instruksi ti kepala suku nu henteu nyahona naon kejadian eta teh disejarahkeun di Belanda eta teh kula teh nang maca di sejarah Belanda eta aya salah satu Belanda anu kitu naon nguraykeun tentang peperangan Indonesia tah nu riweuh geus kos kitu nu korban-korban Belanda teh eta ketika cak usada hajar atuh Belanda kan riweuh nyana tuh kekuatanna paling senjata dedet taruhlah 10 nu pae tewak gantung nu digantung di tangkal Ambon Belanda ditanggot eta sieun dina Belanda terus gitu doang Masya Allah kamari aya tamu ka kula urang Belanda asup Islam tapi Belanda geus asup Islam ngobrol jana tentang sejarah Indonesia Masya Allah nu dipake ka sieun cara ricing bae kuari mah ye atuh kuari lamun kurang perang jeung Cina hebat senjatana los atuh geus serang bae terus ya ieu bae geus terus diguling-gulingkeun dia teng baja emang gua gitu digulingkeun goreng Indonesia mah ih cenah kumaha mun kabedil salah sareba kempet eta wiridan sakitu bae ge eta teng baja bisa kolot balik lagi siapa lamun aya anjing mantap aja perhati anjing salah sareba mun aya anjing ngagogok salah sareba anjing teu bisa nah kuari pake teng baja salah sareba sok geura ge ku sia ge jadi cenah puasana lah tuh ge atuh udah dari tangkeun puasa tah mah geus kos kitu bae mun teh hirup paes ya kolot bala barisan nurunkeun ilmu teh teu kudu anu wae perang ke gaya kesatria teh aya tenang bae Masya Allah karim nu dipake kasieun sejarah Belanda eta ketika kepala suku geus instruksikeun maju pantang mundur di Indonesia lain lalaga kayak nu ka Yerusalem nu ka poso emang instruksi itu aya cicing ge bangun bodoh teh nu nginstruksikeun nama gitu teh nyaho diselidik hese eta lain anak babab anak gua di mana kalau itu bukan aku lain itu berangkat dari itu bisa emang nyata sebenarnya tenang oh nggak cicing ya tuh di Gunung Karang aya gua di Gunung Karang aya cicing we jelema anak buana loba ka dieu ge loba kiai cenah mun perang siapa ya aing boleh diajakan perang jalanan gua ngaji bae leke lamun geus perang karat boleh si bae cenah gua ada perang urang siap siap gaya aing tuh ya lo mah aing bajar geper di pandian sia ku aing ya Allah ya Rabbi ieu nu adak kiai mah baroga empang bae lain jang lauk-lauk teuing lain perang diseuseuh udang ya berangkat seuseuh pokona nah hiji jeung kotoran santri leg-leg ku sia anggap eta teh pelor nah ieu keur carita perang Masya Allah si Arifin lega tu peso belati foto teu puasa teu naon titah ku guruna nyanana ge nu boga pelaksanaan ngalaksanakeun kitu heran aing mah peso belati ka aing foto gorenganan atuh di jerona aya centong besi geus lobaan mah kadang-kadang ketepati tanggung jawab di negara ge pandal-andal orenganan di zaman Kangjeng Nabi ge sahabat teh kos itu tampang urangan semangat perang ketika Kangjeng Nabi ngainstruksikeun matu pohara ngan kulantaran geus lobaan ku ari mah
kamonesan bela diri geus rada mengurang apalin Gusti Allah zaman Belanda mana aya jelema teu boga penca zaman menghadapi kemerdekaan saha anu teu bisa ilmu bela diri tobat lahir ka dunia lalaki awewe dibere ilmu pencaka pokoknya di Indonesia mah ulah dikira nah eta kabehan kan kos gitu sebab situasinya seperti eta nah ketika geus merdeka tadi nangis geus eueuh bari penca geus baheula malalakon kulekeun leutik atuh budak santri leutik weget batu dikiekeun ceket eta teh jadi kaulina keur leutik golok ya masyaallah kula ge kaheran ka santri baheula teuteurang bareng di dieu orang rompangna gede ka dieu sia-sia dipahi gitu tah eta ku sekarang itu teh cikeme waris are jeung diulah deui ku guru-guru nage ulah lah baik urang terlena ayeuna ku kanikmatan dunia akhirna ketika yang musuhan sieun nah ieu genang Allah diberesieun ke semangat perang semangat juang aya di nang Allah deh iyalah sahabat kuari geus mulai tepati giat ilmu bela diri balap kudana manahna balap lompatna kemudian cara-cara mengendarai onta kuda dan lain sebagainya ilmu bela diri pedang dan sebagainya geus rada rendah Allah apalin mantap diturunkeun kuari mun tadi 1 lawan 10 kuari turun al-ana khaffafallahu ankum wa 'alima anna fiikum du'afa Manusia dusalini urusan peperangan telah maka suruh samangsake yang muslimin biqaulih kudawan Allah alana dina waktu ayeuna pisan Gusti Allah ngentengkeun ka anjeun kabeh jeung uningan Gusti Allah sanya di diaranjeun kabeh terdapat kelemahan tina 1 lawan 10 warima turun fa'iyakum minkum mi'atun sabirah mungkin memulayan jente aya 100an anu tahan uji siap perang yaglibu mi'atain bisa ngelekeun kana 200 100 lawan 200 berarti 1 wa yakum minkum alfun lamun sarebuan yaglibu alfain ngelekeun 2000 1 lawan 2 100 lawan 200 1000 lawan 2000 biidznillah dengan kehendak Allah ieu teh bahasa khobar cek ahli bilagama tetapi di manal amri lituqatilu perang aranjeun kabeh wajib merangan mislaikum 1 lawan 2 gitu lahum siapkeun ulah gentar saeutik ketik acan berarti kudu aya persiapan perang. Nah, secara formil di negara ABRI TNI Angkatan Darat, Laut, Udara dipersiapkan jang perang. Uji kekuatan anak harus terketahui ku negara sebab masing-masing dipertontonkan. Amerika naon keistimewaanna, Australia naon, Inggris naon, Belanda naon, Malaysia, Thailand, Burma, Korea, Jepang, Cina, Indonesia terlihat eta bela diri diakui Indonesia diakui dunia kehebatannya. Aya naon meureun tadi Indonesia pokoknya diakui dunia lah. Tah tentang alat-alat mah alat perang nah memang orang masih di bawah orang henteu terlalu boga jeung teu terlalu hebat henteu sebab baheula ge ngandalkeun pepelotokan jepretan we. Jadi kembali deui urang mah ka baheula boga mah boga kualitas baja ngan teu dipararake
lah sakit aya namanya kapal bisa orang boga kapal udara kapal perang ngan memeh tempur geus ragag makanya lah Gus Dur bisaan bae berarti kelemahan orang di dinya maksudnya ya, tapi dari perang pun lain itu kita punya teknis-teknis tersendiri ketika lobaan lain lalaba lain lalaga gimbir eta mangan bahasa dak apa artinya banyak tapi tanpa terorganisir secara rapi akan kalah dengan sedikit yang rapi terorganisir lah tamangan bahasa doang wae digerebek wewe siun wae digerebek makajan gokoman jelema terorganisir boga pencasa puluhan cetu jasa datangkeun kurang 1000 tikem bae kurang ngandalkeun tikem eta bae aya udah tubruk pakai samping ayo siap pencak ku sia ayo pencak talian kurang di dieu di talian ayo abing kurang bawa kurang kok ka Kalimalang jengker-jengker urang mah boga eta doang hiji pencak teu boga apa urang senjata teu boga bisana urang mah ngagurumutan bahasa mana eta gurumut eta harti dahe geus perang tua kabehan jeung kumaha bae atuh anu terlatih ya waktu perang mah urang nonton perang di zaman urang atuh polisi nembakan polisi aya abri nembakan abri atuh aya urang boga sejarah lubang buaya nu sakitu poharana cah anu ngabunuhna tinggal kitu bae naon diperjuangkeun anakunya geus pugu anakna jadi polisi nembakan bapak teu kudu perang kuring loba tah mah ayo waktu perang mah kos kitu nah mentak urang perang hiji motif perangna naon ieu nomor kedua persiapkeun supaya menang ridho Allah Subhanahu wa taala sebab paeh mah lain ku perang ku ajal sakitu bae dek paeh perang dek paeh di leuweung dek paeh di kampung dek paeh di imah nu penting mawa kalimatun thayyibah la ilaha illallah sakitu bae geus di dunia mangan sakadang ngubar atuh naon nu dipertahankeun ku urang ja paeh-paeh kene tuh hese-hese amat sih kuari urang hook ka negara paeh engke hook ka pamajikan modar engke hook ka mobil modar koit mah ye tapi lamun urang hookna ka agama paeh dunia nanginaheun akhirat teh tiga sakitu bae li'ilai kalimatillah. Nah jadi motifnya kudu lillahi persiapkan mental urang yang perang melawan musuh-musuh Allah supaya urang menang ridho Allah. Strategi-strategina urang kudu disiapkan secara formal di negara jelas, secara non formal urang kuari teknis-teknis urang yang perang urang kudu boga, tetapi tetep mun tayang 100% ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala ulah ngandalkeun alat senjata, ulah ngandalkeun kamonesan diri, ulah ngandalkeun ilmu bela diri, eta mah hanya sakadar yang jembatan doang. Buktina ketika perang Badar ketika gunakan ke para sahabat, ketika Allah nurunkeun pitulung sabaraha ribu jelema nu boga pencak kamari kena gempa modar. Sejarah-sejarah geus hilang kuari PKI nu baheula ditumbangkeun tumbuh kembali musuh-musuh araya teuing di urang nyana kuari bercokol di politik, di tubuh negara, ekonomi geus puguh kuari urang kuari geus teu berdaya eueuh deui ieu ngasa golok ngasa golok lah set hei sia ngasa golok yang naon embek mun embek kebo mun kebo celisia geus asal geus kos kitu we geus diajakan ngomong sia anu liwat semping bae nya yehe kuari jawara-jawara geus pararulai deui ngasah leungeun deui kuari ieu bangun deui ya bisi perang siap deui Jakarta kuari jawara geus timbul deui besi Jakarta emang kumaha gitu nyepak di dia kena di ditu ya di Jakarta emang kumaha gitu itu boga sejarah Jakarta bae atupan aya si eta teh asa atupan sia nya leuwih jawab batan aing
tuh Masya Allah boga Sipitung atuh Jakarta Bogor atuh boga Talus Bogor atuh Banten boga salah asem didahar di Banten datang ke urang dia teu beak ilegan ya Allah ya Rabb ya atuh hudang geus ya perang ujian ka ditu mah teh lain deui urusanana tah bintik nangis rada darareket jana persiapan nangis pohara jasa ngaran-ngaran kafir pasti teknologi berbagai kekuatan senjata luar biasa urang teu boga urang mah tiba heula lagi urang mah make bambu runcing golok digorok tarang hau nah atuh antepkeun bae emang kumaha boga sejarah Indonesia asal geus cakustan maju pantang bundurnya nyana nanya kemana maju tad kemana lu gak mau ngomong amat siapa maju asal geus kos itu baik enggak asal geus kopeahna dimiringkeun sia enggak sia kemana maju cakustan tapi maju endek merangan salah ulah ngomong maju bae pokona mah ongkos demo kamari ka Jakarta emang nyarawa henteu berangkat sia kemana ke Jakarta dek naon lah Jakarta iya maksudnya dek naon teu nyaho justru polisi ge nu riweuh ge kos kitu teu nyaho maksud di budak ieu aing bingung cak polisi ditewak salah teu ditewak salah apa ieu kasusna teu nyaho uyangan polisi ge asa urusan maju ieu nu riweuh ge kos kitu belum baik itu mah imah saya belum kayak karembet iya mah nu dibahas nu dipermasalahkan teh lamun geus kos kitu teh hese tah coba urang lembur mah asal geus kos itu bahayana nama geus pae sorga sia atuh poh jelema anu teh nyaho naon mah kono aing mah pae sorga geus kitu bae di Indonesia teh kos gituan aya kos gituan di Indonesia teh tah anu nyaho birokrasi nu nyaho aturan mah mah gampang ditaklukkeunana ieu nu teh polisi halangan jangan sembarangan hajar kan riweuh polisi jatuh polisi 100 ieu 1000 tembakan paling nu pae 10 beakeun nya na ujianana hajar beakeun ieu mah polisi pengaman amankeun paehan abeh aman urang mun geus kos kitu kumaha urang masyarakat hese di Indonesia mantak anak-anakna loba ulah aya dua-dua kos kitu eta teh kafir teh kos kitu teh tujuan kafir mesti perang nyana lobaan urang saeutikana rencanakeun saurang 24 jang perang geus urang mah kolot geus cicing bade imah anak teh heula kenapa rae hadat perang siap perang gitu. Tepugu aturan ai geus perang mah tepugu aturan urang lamun boga pencak aju gelut emang pencak gunakeun henteu babit bet naon nu kacekel teh peleros atuh di film rapih ge ai waktu prak-prakan henteu naon nu kajenggut bae ye emang perang gitu gelut ye urang Arab anu eleh ku dilangketek datang ke seserian beak wae lain make pencak ulang ketek nah ieu nu riweuh ge di Indonesia teh mun geus aya instruksi ti kepala suku nu henteu nyahona naon kajadian eta teh disejarahkeun di Belanda eta teh kula teh nang maca di sejarah Belanda eta aya salah satu Belanda anu kitu naon nguraykeun tentang peperangan Indonesia tah nu riweuh geus kos kitu nu korban-korban Belanda teh eta ketika cakusada hajar atuh Belanda kan riweuh nyana tuh kekuatanna paling senjata taruhlah 10 nu pae tewak gantung nu digantung di tangkal Ambon Belanda ditanggot eta sieun dina Belanda terus gitu doang Masya Allah kamari aya tamu ka kula urang Belanda asup Islam tapi Belanda geus asup Islam ngobrol jana tentang sejarah Indonesia Masya Allah lu dipakai kasih det cara ricing baik kuari mantu
atuh kuari lamun kurang perang jeung Cina hebat senjata na los atuh geus serang bae terus da ieu bae da terus diguling-gulingkeun dia teng baja emang gua gitu digolingkeun goreng Indonesia mah ih cenah kumaha mun ka bedil salah sarba kempet eta wiridan sakitu bae eta teng baja teu bisa kolot baheula geus siapa lamun aya anjing mah teh ojang perhati anjing salah sarba mun aya anjing ngagogok salah sarba anjing teu bisa nah kuari pake teng baja salah sarba sok geura ge kusia ge jadi cenah puasana lah tuh atuh udah jadi takun puasa tah mah geus kos kitu bae mun teh hirup paes ya kolot baheula barisan nurunkeun ilmu teh teu kudu anu wae ya perang ke gaya kesatria teh aya tenang bae masyaallah karim nu dipake kasieun sejarah Belanda eta ketika kepala suku geus instruksikeun maju pantang mundur di Indonesia lain lalaga kayak tanu ka Yerusalem ka poso emang eueuh instruksi itu aya cicing ge bangun bodoh teh nu nginstruksikeun nama gitu teu nyaho diselidik hese eta lain anak babab anak gua di mana kalau itu bukan aku lain itu berangkat dari itu bisa emang nyata sebenarnya tenang mau ngaji cicing ya di Gunung Karang aya gua di Gunung Karang aya cicing we jelema anak buana loba ka dieu ge loba kiai cenah mun perang siapa aing boleh diajakan perang belanan gua ngaji bae leke lamun geus perang karap boleh si bae cenah gua perang urang siap siap kiai aing tuh ya lo maka aing badal ngeper di pandian siap aing ya Allah ya Rabbi ini wadak kiai mah baru ga empang lain jang lauk-lauk teuing lain perang diseus udang ya berangkat seus pokona ngahiji jeung kotoran santri leg-leg Gusti anggap eta teh pelor nah ieu keur carita perang masyaallah si Arifin mega tu peso belati foto teu puasa teu naon titah ku guruna nyanana ge nu boga pelaksanaan ngalaksanakeun kitu heran aing mah peso belati ka aing foto gorenganan atuh di jerona aya centong besi geus lobaan kadang-kadang ketepati tanggung jawab di negara ge pandal-andal orenganan di zaman Kangjeng Nabi ge sahabat teh kos karitu tanpa ngurangan semangat perang ketika Kangjeng Nabi ngainstruksikeun matu pohara ngan kulantaran geus lobaan ku ari mah kamonesan bela diri geus rada mengurang apalin Gusti Allah zaman Belanda mana aya jelema teu boga penca zaman menghadapi kemerdekaan saha anu teu bisa ilmu bela diri tobat lahir ka dunia lalaki awewe dibere ilmu pencaka pokoknya di Indonesia mah ulah dikira nah eta kabehan kan kos gitu sebab situasinya seperti eta nah ketika geus merdeka tadi nangis geus eueuh bari penca geus eueuh baheula malalakon kulekeun leutik atuh budak santri leutik we batu dikiekeun ceker eta teh jadi kaulina keur leutik golok set ya masyaallah kula ge kaheran ka santri baheula teuteurang bareng di dieu orang rompangna gede ka dieu sia-sia di paing gitu tah eta kus karari itu teh cikeme bari geus jeung diulah deui ku guru-guruna ge ulah lah baik urang terlena ayeuna
ku kanikmatan dunia. Akhirnya ketika yang musuhan ketika yang musuh nah ye genang Allah diberesin ke semangat perang, semangat juang aya di nang Allah deh. Iyalah sahabat kuari geus mulai tepati giat ilmu bela diri, balap kudana, manahna, balap lompatna, kemudian cara-cara mengendarai onta kuda dan lain sebagainya, ilmu bela diri pedang dan sebagainya geus rada rendah. Allah apalin mantap diturunkan kuari mun tadi 1 lawan 10 kuari turun. Al-ana khaffafallahu ankum wa alima anna fikum du'afa. Manusia wadusalin urusan peperangan dalam maka suruh samangsake yang muslimin biqaulih kudawan Allah alana dina waktu ayeuna pisan Gusti Allah ngentengkeun ka anjeun kabeh jeung uningaeun Gusti Allah sanya di diaranjeun kabeh terdapat kelemahan tina 1 lawan 10 warima turun fa'iyakum minkum mi'atun sabirah mungkin mamulayan jente aya 100an anu tahan uji siap perang yaglibu mi'atain bisa ngelekeun kana 200 100 lawan 200 berarti 1 wa yakum minkum alfun lamun sarebuan yaglibu alfain ngelekeun 2000 1 lawan 2 100 lawan 200 1000 lawan 2000 biidznillah dengan kehendak Allah. Ieu teh bahasa khobar cek ahli bilagama tetapi di manal amri lituqatilu perang aranjeun kabeh wajib merangan mislaikum 1 lawan 2 gitu lahum siapkeun ulah gentar saeutik-eutik acan. Berarti kudu aya persiapan perang. Nah, secara formil di negara ABRI TNI Angkatan Darat, Laut, Udara dipersiapkan jang perang. Uji kekuatan anak harus terketahui ku negara. Sebab masing-masing dipertontonkan Amerika naon keistimewaan anak, Australia naon, Inggris naon, Belanda naon, Malaysia, Thailand, Burma, Korea, Jepang, Cina, Indonesia terlihat eta bela diri diakui Indonesia diakui dunia kehebatannya. Aya naon meureun tadi Indonesia pokoknya diakui dunia lah. Tentang alat-alat mah alat perang nah memang orang masih di bawah orang henteu terlalu boga jeung teu terlalu hebat. Ente sebab baheula lagi ngandalkan pepelotokan jepretan jadi kembali deui urang mah ka baheula boga mah boga kualitas yang baja ngan teu dipararake lah ngan sakitu ayana bae kapal bisa urang boga kapal udara kapal perang ngan memeh tempur geus ragag engkanya lah Gusdur bisaan bae berarti kelemahan urang di dinya maksudna. Tetapi gaya perang pun lain itu kita bukan teknis-teknis tersendiri. Ketika lobaan lain lalaba, lain lalaga, gimbir. Kita mangan bahasa dok apa artinya banyak, tapi tanpa terorganisir secara rapi. Akan kalah dengan sedikit yang rapi terorganisir. Lah, tamangan bahasa doang. Wae digerebek wae. Cium wae digerebek makajan gokoman. Jelema terorganisir bukan pencasa puluhan jetu jasa datangkan kurang 1000 tikem bae kurang ngandalkan tikem eta bae ayo udah tubruk pakai samping ayo siap pencak ku sia ayo pencak talian kurang di talian ayo abing kurang bawa kurang kok ka Kalimalang jengker-jengker orang mah boga eta doang hiji pencak teu boga apa urang senjata teu boga bisana urang mah ngagurumutan
bahasa mana eta gurumut eta harti rahe geus perang tua kabehan jeung kumaha bae atuh anu terlatih ya waktu perang mah urang nonton perang di zaman urang atuh polisi nembakan polisi aya abri nembakan abri atuh aya urang boga sejarah lubang buaya nu sakitu poharana cah anu ngabunuhna tinggal kitu bae naon diperjuangkeun anak kunyana geus pugu anakna jadi polisi nembakan bapak teu kudu perang kuring loba eta mah ayo waktu perang mah kos kitu nah mentak urang perang hiji motif perangna naon ieu nomor kedua persiapkeun supaya menang ridho Allah Subhanahu wa taala sebab paeh mah lain ku perang ku ajal sakitu bae dek paeh perang dek paeh di leuweung dek paeh di kampung dek paeh di imah nu penting mawa kalimatun thayyibah la ilaha illallah sakitu bae geus di dunia mah sakadar ngubar atuh naon nu dipertahankeun ku urang ja paeh-paeh kene atuh hese-hese amat sih kuari urang hook ka negara paeh engke hook ka pamajikan modar engke hook ka mobil modar koit mah ye tapi lamun urang hookna ka agama paeh dunia nanginaheun akhirat nangina tiga sakitu bae ilai kalimatillah. Nah jadi motifna kudu lillahi persiapkeun mental urang jang perang melawan musuh-musuh Allah supaya urang menang ridho Allah. Strategi-strategina ku urang kudu disiapkeun secara formal di negara geus jelas secara non formal urang kuari teknis urang yang perang urang kudu boga tetapi tetep mun tayang 100% ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala ulah ngandalkeun alat senjata ulah ngandalkeun kemonesan diri ulah ngandalkeun ilmu bela diri eta mah hanya sakadar yang jembatan doang buktina ketika perang Badar ketika gunakeun ku para sahabat ketika Allah nurunkeun pitulung sabaraha ribu jelema nu boga penca kamari kena gempa modar sejarah-sejarah geus hilang kuari PKI nu baheula ditumbangkeun tumbuh kembali musuh-musuh araya teuing di urang nyana kuari nu bercokol